Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Murid-murid kelas 3, kumaha daramang? Mudah-mudahan urang sadayana aya dina kawilujengan. Amin. Kumaha, masih sumanget? Tepang deui sareng Ibu Abila dina pelajaran bahasa Sunda. Dinten ieu urang diajar bahasa Sunda atos nincak kanu minggu ka-7. Dina minggu ka-7 urang bakal ngalajengkeun materi kanu pangajaran 3. Dinu pangajaran 3, submaterina nyaeta mikawanoh usum-usum atanapi mengetahui musim anu aya di Indonesia. Tah, dumasar kanu mikawanoh usum-usum ieu aya hiji caritana. Pek ku hidep dibaca, dibuka bukuna, dibaca dina jero hate kalayan diregepkeun. Tah, Ibu atos ngarangkum bacaan anu aya dina buku sapertos ieu. Diregepkeun nya, judulna Dua Usum. Dunya teh kabagi jadi dua bagean, nyaeta laut jeung darat. Kitu deui usum, aya usum halodo jeung usum ngijih atanapi usum hujan. Usum hujan biasana aya dina bulan September dugi ka Maret. Upami usum halodo aya dina bulan Maret, Juni dugi ka September. Dina usum halodo langka aya hujan. Usum halodo nyaeta rejeki kanggo para nalayan. Sedangkan usum hujan nyaeta usum rejekina kanggo patani. Dina usum hujan sok diarep-arep ku patani. Kusabab dina usum hujan disebut usum tatanem. Dumasar kanu carita tadi, aya pertarosan anu urang sasarengan bahas. Ya, ngajawab pananya dumasar kanu carita dua usum tadi. Anu kahiji, di alam dunia aya dua bagian, nyaeta bagian naon wae? Leres, darat sareng laut. Nu kadua, upami usum aya sabaraha? Aya dua, nyaeta usum naon wae? Usum halodo sareng usum hujan. Usum hujan disebat oge usum ngijih. Anu katilu, upami sasih September dugi ka Maret nyaeta usum ngijih atanapi hujan. Sedangkan gunung, pasir, tegal eta teh disebut bagian naon? Laut atanapi daratan? Daratan, leres. Anu kalima, kunaon usum hujan teh para patani sok atoh? Kusabab usum hujan matak nyuburkeun tatanen. Anu terakhir, naon mangpaat dua usum teh? Nyaeta rejeki kanggo nalayan sareng kanggo para patani. Saatos tadi nitenan sareng nyeratkeun anu aya patalina sareng carita dua usum, pek ayeuna ku hidep buka bukuna pigawe kawas conto salin dina buku pancen. Conto anu kahiji, usum katiga disebut oge usum halodo. Pek anu garis panjang di handap ieu ku hidep latihan ngadamel kalimahna nganggo kecap usum halodo. Biasa sadayana, contohnya usum halodo. Usum halodo mangrupakeun rejeki kanggo para nalayan. Tah, contohna sapertos kitu. Mangga saterasna dugi ka nomor 5 ku hidep dikerjakeun. Materi salajengna mikaweruh tanda titik jeung tanda tanya. Tah, tanda titik biasana dianggo kanggo tanda mengakhiri hiji kalimah. Ya. Anu kadua, tanda titik dianggo biasana kanggo nyingkat nami, nami hiji jalmi atanapi nyingkat nami gelar, ya. Tah, ayeuna dinu buku hidep mangga dipasihan tanda titikna anu dinu kotak. Kinten-kinten aya di palih mana titikna, mangga ku hidep diseratkeun. Kitu oge kanggo tanda tanya, mangga pigawe kawas conto salin dina buku pancen hidep. Tah, tos aya kotak anu kedah dieusian, tah berarti upami hiji kalimat diakhiri ku tanda tanya, kalimat eta teh disebat kalimat tanya. Tos tiasanya sadayana, mangga diseratkeun tanda tanya. Nah, Tah, murid-murid, pung dugi dieu wae materi dinten ieu, mudah-mudahan sadayana atos ngartos. Tepang deui sareng Ibu minggu payun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.